Masya Allah, kuduna mah geus alhamdulillah dibere ku Gusti Allah batur nu kitu atuh nu kitu nu kieu atuh aing kos kieu geus dadamelan Allah. Meureunanan Allah teh ngadamel teh nu kasep nu setengah kasep, nu goreng nu geulis setengah geulis, nu petot kitu bae meureunanan. Eta mah sakadar pandangan mata urang doang. Nu mantak Allah mah henteu menilai zahirna. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Aya anu geulis tapi hatena mah teu geulis. Jang naon atuh tah mah? Wow, lamun jelema sakadar boga beungeut jeung awak doang geulis, ai hatena mah teu geulis, ujianna rumah tanggalna moal beres bae. Makan hati nyana moal salah tah. Tapi lamun urang boga pamajikan teu pati geulis tapi hatena Masya Allah ku indah-indah teh. Mentak loba nu kieu ye. Si itu keur ieu kawin jeung nu geulis kunaon dipegatkeun, heran aing mah. Pan ai nu ieu mah setengah heuntih nu itu tapi terus bae. Kunaon nya nu itu sakitu geulis kunya da ditinggalkeun. Bancung aya di nu itu, bentik aya di nu itu, putih aya di nu itu, ja bagus. Tapi kunaon dipegatkeun ai nu ieu nya hideung nya petekel tapi pan terus bae. Horenganan Masya Allah ye lamun si hayang nyaho pamajikan aing nu itu mah eueuh aji ka aing teh. Aing tas di mana tas di mana disabodokeun ku pamajikan teh. Lamun aing hayang nginum nyana ngomongna ge kos teu boga cokor bae. Tah aing senep jasa senep. Aja aing deuk ganti baju teh atuh. Henteu teangan we ku sorangan. Idi Kangjeng Nabi ge osok sorangan. Waduh. Senep jasa kana jantung gelis ku gelis teh Masya Allah. Tapi lamun menta duit pohara dibere 1 juta mah nya 1 juta bere deui 2 juta ya aya keneh ge. Jadi asana tah aing teu ngeunaheun. Tapi bareng boga pamajikan ieu deuk ka mana ka deuk make baju nu mana Masya Allah asana luluh hate aing. Tidak berdaya. Begitu mantas di mamananya nangis saya di lawang tuh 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 datang melambaikan tangan di papa kujana teh dibarengan ditanya kumaha tadi di jalan ka, aduh ngeunaheun dieu kajunyana di sisi di dieu bangona lamun kaula hayang nginum teh nya nangis siap mawakeun cai teh kadang-kadang mah ngahihidan ka aing teh. Ya Allah ya Rabbi ya Allah rupane ora pira. Aduh Gusti Allah doa. Tah eta mah geus balik ka pribadi geus ka mata. Nah, ieu nu hese diduga. Jang naon geulis ngan sakadar cangkang doang oreng hatena mah teu geulis. Maningan nu sederhana hatena geulis. Waktu salat lohor nyana geus mamawa anduk bae. Luar biasa pohara jasa geus. Eleh salaki mah geus. Sugan teh rek mandi horeng rek diseuseuh. Jadi teu hese salaki teh teu hese meunangan ayo ieu ka mana? Maka mana maka anak nyana keur di musala salat alhamdulillah. Urang geus teu bisa kukumaha asal geus di musala geus teu bisa kukumaha. Lawan sababna lantaran nyana keur menghadap Khalik. Urang bisa sabar tapi lamun masih ka mana? Nyaho. Ya tadi mah di nonton TV bae aju ngaleos, kula ge teu diajak, sial-sial teuing. Beda, Pak. Coba jangan masih ka mana? Alabatan careuh masih ya. Ya Allah, ya Rabbi tuh. Kitu keneh ka salaki. Kasep teu sabaraha tapi bageurna luar biasa. Masya Allah pamajikan dedede ka salaki lantaran salakina dede. Ikir cerita rumah tangga. Gagah aya di salaki, kasep aya di salaki, harta aya di salaki. Tapi Masya Allah, sungar sengorna luar biasa. Pamajikan nanya tuh jatanya bae, kos polisi bae. Wede. Cek pamajikan kajian kuku mah ge azan boga nu anyar ieu mah ye. Geus kitu bae pan pamajikan mah. Gak dek nginum teu kudu ditawaran. Nginum sorangan aing. Wah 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 wah. Angin teu seger ya, angin teu seger. Bener bae kanyahoan orang di Subang. Masya Allah, gagah aya di nyana, kasep aya di nyana, sugih aya di nyana, tapi nyeri karena hate pamajikan. Menghadap pamajikan ka haji. Ai dek nyandung mah nyandung bae awewe mah geus biasa tuh dicandung mah. Dina masalah nyeri mah nyeri bae, tapi ka haji atuh wayana bae mun di ditu sapoe di dieu sapoe, mun ditu dua poe ditu pangbagikeun atuh. Jajang ka haji keneng ke lamun di akhiratna ditungtut sia ceramah kos MZ bae. Dek iraha bener coba tah geus teu bisa ku nasehat bae, geus teu bisa. Tah eta teh ngan sakadar zahirna doang kasep jeung gagah jeung sugih, horeng batin mah miskin. Tuh, naon eta? Ieu lah teu inget kabeh meunang ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Asupkeun ka sanobari, pelakeun di jero sanobari, tanamkan rapih-rapih bahwa ku urang datang ka maot, keyakinan urang bahwa urang teh meunang ngatur Allah, diatur ku Allah, nangtung urang menang Allah, diuk urang menang Allah, ngomong urang menang Allah, kicep urang menang Allah, denge urang menang Allah. Eueuh hiji pagawean nu lain menang Allah. Tuh KBG menang Allah ditambahan deui wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh al-qahiru anu maha kawasa, anu maha gagah, anu maha ngalindih. Alladzi la yu'jizuhu syai'un, moal aya nu bisa ngapeskeun hiji perkara ka Gusti Allah naon bae ge. Mustalian luhur Gusti Allah ma fauqa ibadihi di saluhureun hambana. Wa huwal hakimu, Gusti Allah teh maha bijaksana di makhlukna. Al khabiru tur maha uninga ka hambana, uninga zahir jeung batinna. Uninga kana batin teh kos sakumaha uninga kana zahirna bae. Eueuh nu samar ti Gusti Allah. Urang lamun nyaritakeun fauqa dina ilmu nahu fauqa teh, lamun urang nyaritakeun di Mekah mah en fuk fuk cek urang tuh di luhur. Fen ya Syekh fuk fuk teh luhur, fauqa nya nama fuk. Urang Arab atuh kos kitu. Ila ayeuna ilen. Ilen, ilen. Torik ilen haj. Naon ilen? Ilen, ilen teh ila ayeuna. Ah, gitu. Ai urang mah pan biasa di madrasah teh ya. Man ismuka? Ismi Soleh. Ah, tinggalin lumpat kurang Arab tuh kos kitu. Hen, di mana? En, ilen, itu bae urang Arab mah. Tah ieu fuk, fuk teh lu tat handap, padahal mah tah ta tat handap. Tah eta teh urang dedengean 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 kos kitu teh tah sapoe dua poe tilu poe saminggu oh paham. Itu teh teh di urang teh dididik ku lingkungan ngaranna. Dididik ku lingkungan. Jadi lamun urang dididik ku lingkungan mah tereh kos kumaha? Okos urang di Mekah dididik ku lingkungan anak nu di dieuna tilok salat kan dadak di ditu mah resep salat. Di dieu tilok berjamaah di ditu mah lompat kana hayang berjamaah. Eta kurang dididik ku lingkungan. Lingkungan eta paling nomor hiji ngadidik karakter manusia. Geus jelema lamun henteu terdidik ku lingkungan buang kawarah buang kawarah mah. Hirup di lingkungan pasantren tapi teu daek ngaji, teu terdidik ku lingkungan eta tea nyana buang kawarah jasa. Nu mantak kita orang-orang luhur mah, orang-orang intelek nek mempergaulkeun anak tea nyana memilih teman kamu siapa? Si anu, jangan si anu aja. Eta teh naon sebabna? Lantaran supaya terdidik. Urang lamun babarengan jeung nu bodoh kabawa bodoh, tapi urang babarengan jeung nu pinter kabawa pinter. Urang ayeuna babarengan jeung tukang main sit sit bae mah milu. Tapi urang babarengan jeung tukang salat, urang teh minimal neuleukeun nyana. Neuleukeun nyana, kebel-kebel. Urang babarengan jeung ahli fikih, kebel-kebel hafal fikih. Babarengan jeung ahli nahu, kebel-kebel nyaho mubtada khobar bae mah. Babarengan jeung ahli Allah makrifat lalaunan jadi nyaho ner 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 ner. Lantaran eta pengetahuan seseorang teh nungtun batur. At-tabu yasruqu tab'a, cek hikam teh kos kitu. Tanu mantak ge urang teh ye ndek masantrenkeun anak ke mana ye supaya terdidik rapi lingkungan anak eta mendidik nomor hiji. Lamun hayang bisa bahasa Inggris atuh ulah di kamaukeun. Atuh engke paling ge ora mengkonon sila mah ge wede. Paling ge kos kitu. Anu timbul teh kos kitu. Arep endi sira? Paling ge kos kitu nu bijilna. Atuh kudu dikamanakeun mun hayang bisa bahasa Inggris, di ka Amerika keun, di ka Inggris keun, geus teu kudu sakola, asal cicing di ditu, balik 3 bulan bisa bahasa Inggris. Atawa dididik khusus di pendidikan English students. Ah, geus kos itu tah. Nah, iyalah pendidikan lingkungan. Teh, awas. Wa huwal qahiru, Gusti Allah teh anu maha maksa maha kawasa. Moal aya nu bisa ngelehkeun jeung ngapeskeun ka Gusti Allah mah mustalian Allah mah maha luhur luar biasa. Kaluhuranana fauqa ibadi, keur nyaritakeun fauqa. Lamun urang nyaritakeun to nu hiji di handap tuh nu hiji deui di luhurna fauqa teh tah. Nu mana tuh tiung beureum tuh nu di luhur tuh. Ija heuh luhureunana nya. Heuh fauqa eta. Fauqa eta. Eta tah tuh di handapeun, handapeun tah ngaranna. Tah tah handapeunana. Oh, eta bahasa Arab. Eta mah ngaranna fauqa makania. Aya fauqa teh manziliyah atawa disebut teh ieu teh fauqa na teh fauqa kitu. Naon ngaranna manziliyah? Jadi ngan sakadar fauqa teh pangkat. Ari sia nyahon teh ka Sarwiti nyaho. Ari ka Sarniti atuh nyaho. Cek sia gelisan mana atuh jauh tah mah. Po Sarwiti mah tuh luhureunana. Eta luhureun teh lain Sarwiti numpakan Sarniti. Luhureun tina geulisna berarti. Tah, kagelis pokok kene eta. Pokok kene mun ditanyakeun ai Sarwiti jeung Sarniti. Wow, Sarwiti mah fuk. Fuk teh naon? Luhureun. Sia nyaho teh ka Haji ka Haji Heri nyaho aing. Ai ka Joni, Joni nyaho. Eta usahana watuh jauh. Luhureun Joni mah, luhureun teh lain berarti luhureun numpakan. Numpakan mamakania ieu manziliyah. Eta lamun kurang dibahas fauqa teh moal kaluar ti 12 tempat fauqa. Jadi urang ngebahas fauqa bae dia moal anggeus datang ka lohor ya. Moal anggeus mun dibahas hiji-hijina ka di jurusana ka di jurusana ka di jurusana. Aslina fauqa mah aslina makania geus digunakeun kaluar makania engke bakalna jadi majaz. Panjang deui tah ngaji kos kitu tah. Atuh kula ge teu bisa emang ngajalanan bae majaz bae kos kitu teh. Hese teh ngaji teh. Tah ieu tah deuk ngajelaskeun fauqa besi kieu doang kieu. Allah teh maha luhur kaluhuranana aya luhureun hambana. Jadi berarti Allah teh aya di luhur langit, hambana mah di handap besi kos kitu. Mengkol siap bahaya. Mentak dijelaskeun fauqa na heula, ieu mah fauqa teh manziliyah. Ngan lamun dibahasakeun fauqa manziliyah berarti aya persamaan, panjang deui bae. Matak moal kaudag ieu mah, hese jasa ieu. Gaji fauqa bae ge hese fauqa. Geus mending ulah dia aja cek kula mah. Puyeng. Teh ieu mah gudag-gudag bahasa batu. Geus teu kudu. Jadi ieu mah fauqa teh ti saluhureunana sampaikan ka dibahas kos kieu. Meureun Allah teh saluhureun urang teh luhureun. Lain kitu, meureun di langit, lain kitu, meureun di luareun bumi Allah teh, lain kitu. Be Besi saluhureun hamba nak wabeh, saluhureun makhlukna. Jatuh manusia kapan makhluk? Atuh pan bumi jeung langit ya beureun makhluk. Atuh Allah mah di luareun eta meureun ai saluhureunana mah. Ih, lain kitu ja Allah mah aya kuari ge. Di mana aya di dieu? Mana? Ieu. Coba cekel, atuh moal kacekel. Di mana atuh belah katu lain, belah kenca lain, belah hareup lain. Atuh beureun belah tukang lain, di luhur di dieu lain, di handap lain, katincak atuh. Aju di mana atuh? Nu ngagerakeun sia ta eta Allah. Anu ngicepkeun sia ta Allah. Anu lamun urang neuleun nu make tiung koneng teh urang melotot eta eta aya Allahan di dinya. Heuh ta eta. Lain sambarangan, beneran eta kos kitu teh. Urang resep teh kasih itu teh nang Allah. Urang greget teh eta teh nang Allah. Tah, ieu teh nang Allah kabeh. Eueuh nu urangan kabeh ge nang Allah. Wa huwal qahiru, Gusti Allah teh maha ngalindih, maha kawasa. Allah mah luhurna ngalindihna kakawasaanna fauqa ibadihi di saluhureun hambana. Yakni hambana boga kakawasaan teh meunang ti Gusti Allah. Allah mah di luhur atas luhur, nurun ala nur fauqa nur. Cahaya di luhur cahaya di saluhureun cahaya. Eta keur carita cahaya. Gusti Allah mah aya di saluhureun sagala-galana. Ieu nu ngatur urang teh Gusti Allah. Anu ngaayakeun urang ti eueuh Gusti Allah. Anu nangtungkeun urang Gusti Allah, nu ngadiukeun urang Gusti Allah, anu mere kicep Gusti Allah, nu mere ngadenge Gusti Allah, anu maremkeun dedengean Gusti Allah, anu ngadengekeun deui Gusti Allah, anu neuleukeun urang ka sagala rupa nang Allah, diparemkeun ku Gusti Allah. Nu tadi teh eta mah kabeh ge meunang Gusti Allah. Eueuh hiji pagawean nu dipigawe ku urang lain ti Allah moal aya. Kabeh menang Allah. Allah mah Al-Qahiru fauqa ibadihi. Aduh, aing menang Allah mah tunggeus bae urang cara ricing we budak. Ya kabeh ge menang Allah atuh. Nu dikasorgakeun menang Allah. Ka nerakakeun menang Allah. Kuari jelema ieu didaekeun salat menang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok menang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pesina menang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantep cak pejabat teh. Heuh, nang Allah eta ngan sia deuk dikamanakeun meureun ku Allah. Menang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh menang Allah tapi pan Allah mah teu adil amat, pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka sorga nu ieu ka neraka. Cek anu di kanarakakeun teh Gusti, aya abdi didamel ku Gusti ku saha? Ku kaing. Aya abdi ayeuna dimaksiatkeun ku saha? Ku aing. Pada tu abdi di kanarakakeun kumaha aing bae. Gusti pan kitu amat. We itu kumaha aing bae, aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan Gusti. Ari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nangsa nang aing. Hajunya na ngaji bae nangsa nang aing. Hajunya na boga harta daek sodako nangsa nang aing. Haju kuari di kasorgakeun nangsa nang aing. Atuh kunaon abdi teu dikitukeun? Kumaha aing bae bego. Teu bisa Gusti. Teu bisa cek tetep abdi nungtut. Baheula kunaon abdi henteu dikitukeun. Jameureun abdi lamun dikitukeun mah daek ngaji, daek salat atuh meureun abdi ge dikasorgakeun. Ge. Tetep abdi embung ka neraka Gusti, panas. Panas. Bu. Malaikat ulah loba omong tetep ka neraka bae engke heula. Putuskeun heula ieu. Allah teu adil. Tetep Allah ieu teu adil. Nu mantak di dieu diberean wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh anu maha bijaksana di makhlukna. Didamel nu jangkung, didamel nu pendek, didamel nu putih ku Gusti, didamel nu hindeung teh ieu teh bijaksana Gusti Allah. Nu ieu mah dagangna maju, nu ieu mah dagangna mundur, ieu teh bijaksanana Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugih, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksanana Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah mah al-khabiru anu maha uninga bibawatinihim kajerona sakumaha nyahona kana zahirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti kunaon make jeung abdi dimaksiatkeun. Sakitu bae abdi. Kok dulur abdi tetangga abdi mah dikasorgakeun, ai abdi dimaksiatkeun kunaon ayu? Abdi tetep demo ka Gusti. Dek yeun komplotan-komplotan demo BBM naik. Cak Gusti Allah kieu. Aing mimiti nyieun Lauhil Mahfuz. Haju aing nyieun kolam. Pernah. Ku aing dicatet seluruh ruh. Haju geus dicatet eta ruh kabeh moal kurang moal leuwih. Ku aing ditanya, alastu birabbikum? Aing tah lain pangeran anjeun? Pan sia ngajawab qalu bala. Haju ku aing sia diturunkeun ti alam lahut ka alam jabarut, pan sia masih keneh muhun-muhunan dek nurut ka aing. Diturunkeun ti alam jabarut ka alam malakut, alam malaikat, pan sia didinya ngarobrol. Uyu urang patuh ka Gusti ulah kukumaha. Deuleu tuh malaikat. Pan kabeh ngomong kitu. Barang sia diturunkeun ka alam nasut, alam nu rusak, alam nu pana, dibere mata jeung dibere ceuli, pan aing ngutus rasul titah nuturkeun rasul eta teh rasul ku aing dibere mukjizat kabeneran unggal rasul dibere mukjizat macem-macem sia teh kapan di akhir zaman di umat Kangjeng Nabi aing Muhammad ngaranna pan dibere ku aing mukjizat Muhammad teh Quran terus disampai-sampaikan kapan ku ulama pan sia teu ngajeding. Mulai naon Gusti ngajeding. Bodoh sia teh nyaho ngajeding ngajeding acan. Tah sia teh teu maelu. Wah aya deui maelu. Leuwih parah ti ngajeding teh mah tah. Sia teu maelu tah, teu ngajeding, teu maelu sia. Ge, pareta beureum teu ngajeding teh nang ti Gusti. Teu maelu teh meureun nang ti Gusti. Bener cek Gusti. Aing pan nitah nyampekeun melalui Muhammad Rasul aing. Ti Muhammad disampaikan ku para sahabat aya khulafaur rasyidin. Ti sahabat ku aing terus titah disampaikan melalui umat aing pilihan-pilihan wali-wali Allah. Pan sia ngadenge Abdul Qadir. Nyaho sia ka Abdul Qadir? Nyaho. Di mana sia eta Abdul Qadir? Pondok. Tukang lauk. Nyaho sia ka Imam Syafi'i, nyaho sia ka Imam Hambali, Hanafi, mazhab-mazhab. Nyaho. Nyaho sia ka wali-wali sultan-sultan aulia nu aya di Indonesia, jasiam orang Indonesia aya wali sanga nyaho. Aya henteu di Banten wali aya. Aya henteu penerus-penerus walina aya aju arasup Golkar. Lain wae eta. Tama kerebekeun aing tah mah. Batur sia keuleuh. Tah eta penerus-penerus nyampaikeun nyana. Tanpa pamrih, teu kudu dibayar, teu kudu disasalamanan. Nyana mangan sakadar nyampaikeun hak walau muron. Pan sia teu ngejeding, pan kredit teh diharamkeun, pan sia terus. Pan bunga bank teh haram, pan sia terus. Pan korupsi teh haram, pan sia terus. Judi teh haram, pan sia terus. Zina teh haram, pan sia terus. Terus kan sia? Mun aja sia geus percaya eta bahwa eta kalakuan sia percaya, tapi panang Gusti keneh. Kumung-mungna ka neraka ieu si Joni urang Cikupa. embungeun di sidang pabeh ngadengekeun di satukangan terus John terus ulah sampai ka neraka urang. Masya Allah. Pan Gusti teh nyarita dina Al-Qur'an cek si Joni. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Pan eta teh Gusti kabeh. Bener cek Gusti Allah. Tengetkeun ku sia. Pagawean kabeh ge meunang Allah, milih pagaweanna nang saha? Milih na Gusti. Ah, nang saha? Milih nang abdi. Ta eta. Keke can kaharti Gusti. Sia keur cicing di imah. Encan boga pilihan nanaon. Haju tak aya kereta ge. Aya eta gembrang-gembrung di ditu naon? Orkes sama dangdut. Saha Epi Tama tama. Weh tama kuno. Nu anyar saha biduana nu anyar? Ting ting. Sia eta harita tergerak hate sia tah eta teh hayang nonton eta teh kahayang saha? Kahayang abdi, tapi pan ti Gusti keneh. Terus cak deui tukang John, terus John. Ulah datang ka Eleksia. Nabi ge lamun teu dipilihkeun ku Gusti mah tetep bae. Moal pan Nabi. Buktina babaturan abdi nu ku abdi diajak, yuk urang nonton dangdut panjana mah embung. Malam nani cek teh, malam Senin. Embung, malam Minggu embung, ayo ngaji bae boga pengajian di ditu. Tah eta panang Gusti keneh pilihan gitu teh. Bener cek Gusti. Tuh makana ulah di neraka hakeun cek nang Gusti kabeh si ka neraka. Ai si itu ngeunaheun tiis di neraka kuring panas. Gas. Tah aing teh neunden di samemeh ikhtiar ngaranna da'in. Da'in teh pengajak penggerak anu ngagerakeun ikhtiar anjeun. Anu mimiti memeh ikhtiar teh tah kerteg. Da'in ngaranna. Eta teh ku aing dijieun. Sanggeus teh dijieun dipasrahkeun ka sia ikhtiar engke ngebentukna. Ta eta ta jang nempelkeun ganjaran, jang nempelkeun siksaan. Pan aing nyampekeun ka rasul aing, pan aing nyampekeun ka wali aing, pan aing nyampekeun ka ulama. Kadenge ku sia di pangajian bahwa ikhtiar urang lah nu urang pamere Allah sanggeus digerakkeun ku dawai dawai dain dain da'iyah da'iyah pengajak penggerak di jero hate anu maneh kemudian milih karena pilihan eta. Pan aing nempelkeun ganjaran teh di dinya saha nu pilihanana ibadah sorga pan cak aing, saha nu pilihanana maksiat pan neraka cak aing. Pan aing teh geus nyieun syariat bener nu ngalaksanakeunana nama aing, cuman nu ngaikhtiaran dai na sia tah. Kahartin teh Gusti muhun Gusti. Kunaon atuh si haju nonton si Ting Ting ngigel na Gusti muter alabatan inul. Ieu tah siksaeun teh ta eta nu ngertegkeun zina sia, nu ngalaksanakeun zina nama aing. Tina kerteg sia berangkatlah sia lempangna nang aing, tapi dibawa ku kerteg ikhtiar sia. Sia kemudian meli di hotel. Hotel naon kada Tangerang? Nelayan mah di Jati, Jarore eta mah. Oh, nu hebat. Sepira teh orang Bitung jeung orang Brebes. Nah ieu mah nu rada bagusan coba. Di ditu deket bandara. Rada baragus mah di dinya mah tah. Rada marulus, cedana paling dua. Nah, kerteg sia Berangkat, sanggeus berangkat meuli. Berangkat nama aing nu ngaberangkatkeun sebab sia ku aing dibere sehat. Aju sia dibere tanaga ku aing nang aing, tapi pan aing mah pangeran, mun aing teu kitu aing teu adil atuh ka sia. Ngan kereteg sia, dai sia, ikhtiar sia, tanu sia aing nempelkeun siksa di dinya tah. Adapun pagawean mah nang aing, awas. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah Maha Hakim, Maha Bijaksana. Kunaon atuh sia? Ngretegkeun teu beres, ikhtiar sia. Pan sia malam minggu diajak ku babaturan sia, mani ngaji bae. Pan cak sia aing mah deuk nonton dangdut bae. Eta tak kreteg kos kitu. Can kaharti Gusti supaya kahartin ku si Jepri. Joni cek si Jepri sia sing bener atuh ngadakuana di hareupeun Gusti aing be bakal diseret ka neraka supaya kaharti kieu cek Gusti Allah. Sagala rupa teh boga maksud di alam dunia. Adapun anu ngalaksanakeun nama aing kumaha aing bae, tapi maksud sia kadeuleu ku aing. Aing teh deuleu maksud sia. Ye Al Khabir. Maha uninga ka jero batin, maksud sia katara jasa ku aing. Aing deuleu batin sia sakumaha deuleu zahir sia. Khabir pan aing dina Al-Qur'an. Ayat tuh ku sia dibaca tadi dibalikeun deui ka tarang sia. Sia ka aing deuk ngadakwa bahwa Gusti teh fauqa ibadi, bener jasa kan sia salah ngagunakeunana. Aing teh Al Khabir, nyaho ka jero batin sia. Aing nyaho ka tujuan sia. Coba Gusti tujukeun, contohkeun. Ketika maneh muriang, haju maneh neangan obat, eta neangan obat hayang naon? Hayang cager pan heuh eta kanyahoan pan. Sia neangan obat teh pan hayang cager. Haju sanggeus kitu maneh teh neangan obat. Obat di dokter, obat di warung mah teu mempan harita teh haju pan sia hayang ka dokter. Ta eta teh ai ka dokter nama berangkat teh kapan ku aing teh teh diberangkatkeun. Sanajan kadeuleuna mah melalui anak-anak sia jeung dulur-dulur sia ku aing, tapi maksud sia ka dokter teh kapan hayang diperiksa hayang naon? Tuh hayang cager kanyawan kan ku aing. Sia kanyawan hayang cager kan. Tuh. Aduh, siap berobat ke dokter. Setelah ku dokter dipariksa tensi darahna ternyata darah tinggi, cek dokter sing hade ieu teh hiji ulah ngadahar lauk asin, nomor kadua ulah ngadahar daging embe, nomor katiluna ulah ngarokok, nomor kaopatna ulah ngadahar bangsa anu ngahudangkeun kana darah tinggi. Sarupaning bubuahan-bubuahan anu kira-kira ngahudangkeun duren tea, manggis tea panas tamah termasuk kana duku ulahnya pansian nurut-nurut eta teh hayang naon? Kajahoan. Kajahoan kan? Kuari sia make kacamata hideung, make kaos hideung, kuari deuk lumpat ka Karawang hayang naon? Katewak sia. Kajahoan kan. Aju sia susumputan di kantor padahal mah kantor aya tapi kunaon menyelesaikan permasalahan teh lain di kantor, kunaon di puncak menyelesaikan permasalahan teh padahal mah kantor aya, aula aya, hayang naon? Teu bisa kukumaha urang dikitukeun ku Gusti Allah. Geus Gusti tutup bae. Ka neraka berarti. Kumaha Gusti bae. Kakarak sakitu doa ge. Aing teh Al Khabir cek Gusti Allah. Maha nyaho aing ka jero batin sia. Sia gulek-gilek di hareupeun kaca, haju nyisir anu rapi, haju make baju ge henteu sambarangan rapi. Haju sia tiapan deuk ka ondangan waktu malam minggu eta pamajikan ge kapan teu diajak lantaran pan sia geus SMS-an jeung urang Cikupa. Eta teh akan maksud deuk naon? Teteh make minyak seungit lagi anu tajem teh. Kanyawan pan ku aing. Aduh, isin geus ulah diterus ulah dibukakeun. Ke heula can geus. Cenah geus sia ka aing demo. Ku aing dek dianggeuseun sia. Dek dianggeuseun. Sia teh kapan baheula teh pagawe negeri PNS di bawah naungan Ismet Iskandar. Kapan sia teh harita jadi pimpro harita bener. Mun Gusti entos entos entos. Ulah wakan entos-entosan lantaran nu sejen ge bakal carua jeung sia kieu ieu. Waktu sia menyelesaikan proyek harita lantaran maneh teh pimpinan proyek kapan harita teh ai dana nama ti dituna aya 3 miliar tapi pan ku sia dibangunkeunana mah ngan saukur samiliar doang nu samiliar pan geus disuntik di ditu ku luhur-luhur sia tinggal aya 2 miliar 2 miliar nu samiliar pan ku sia dibabagi tinggal samiliar deui pan diteken ka handapna ka pelaksana awas harus ini atuh nggak bisa Pak. Masa harus 5 cm aja dengan 1 M? Nggak bisa Pak. Pokoknya Pak, tahu tidak mau tahu harus. Udah gini aja kita ngobrolnya di kantor, bukan jangan di kantor sono yuk. Di mana? Sono rumah makan Padang. Boleh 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 boleh. Udah gini aja nanti kalau diperiksa yang sebelah sono yang dibuat 5 cm, yang lain-lain yang nggak tahu 3 cm setengah juga nggak apa-apa, yang di sono aja bikin 5 titik, bikin 5 titik yang di sono, yang sono, yang sono nanti barang begitu. Jadi untuk supaya kelihatan bahwa kerja kamu itu bagus, ya udah 1 M melaksanakannya. Oh iya, kenapa nggak di kantor? Jangan banyak ngomong. Udah, oh iya udah transaksi, set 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 set. Pan aing teh nyaho cak Gusti Allah, pan aing al khabiru. Eta nu samiliar dikawankeun Gusti. Pan Gusti ge hobir. Tuh kumaha Gusti bae. Heuh eta kerebakeun aing tah eta Gusti. Nu samiliar kawana? Tanyakeun ka ditu ka luhur. Sia nu nyieun jalan ge. Pan sia pimpro. Abdi ge diteken di luhur, Pak. Pepa Gusti gitu. Eta keur carita leutik. Keur carita Bank BI. Keur carita Bank Senturi, keur carita Bank Citibank. Orang luar nenden uang di Indonesia di Citibank, bank internasional yang harus ditandatangi oleh Presiden Bank BI. Ketika mali teruskan lah bukan aing internasional lima urusan anak. Ha, kos kitu keneh bae, sarua bae. Panggil, panggil, panggil. Pan aing al khabiru nya. Sia kiai kan? Kunaon si Haji asup Golkar, Golkar. Sekupi. Aing nyaho ka hate sia. Sia teh resep dunia pameret ti atut. Sia teh pan lain deuk ngembangkeun agama, kabelah dieuna hayang masur sia teh, hayang disasalamanan. Jelema teh nyebut kiai ge pan sia marah sia teh. Pan aing al khabiru nyaho ka batin sia. Sia teh geus dikiaikeun ku jelema, tapi pan sia asa aing jadi kiaina. Geus sia kuari mah dikasorgakeun ngan lewat jahanam lah. Yo manya Gusti saya pira sekupi. Sekupi mah leutik tapi perasaan takabur sia. Bersanding jeung bupati takabur sia asa aing, bersanding jeung menteri asa aing, bersanding jeung nu sugih asa aing, asa aingna nu ku aing disiksa sia lain tawadu. Pan KBG ieu teh nang aing, pagawean teh meunang aing, aing teh saluhureun hamba aing. Tapi kunaon atuh sia sujud-sujud ka makhluk aing, mentana ka makhluk aing, penta ka aing sia. Ulah kudu ka makhluk aing. Ketika sia menta ka makhluk aing, siksaeun aing. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Inggis. Dikorek kabeh ka jero. Siapan boga pamajikan harita? Ajupan sia terus ka ditu ka Balaraja. Mun aja sia make kumis palsu, pan sia mau ustad abe ulah kanyawan pan. Geus atuh Gusti izin. Dek naon eta sia? Lah Gusti mah nyaho. Nganjang kan? Heeh. Aya jahe di ditu. Aja kunaon atuh Gusti anu tadi kawin ngan di baba doang pan sia ustad. Nu di mana marah bae. Atuh kunaon maningan marah bari kawin daripada kawin teu dimarahan. Sakitu ge teu kawin marah bae komo mun kawin. Ajawan bae. Ajawan. Siapan boga HP eta SMS-an ai peuting. Naon sia maksudna? Kanyahoan kabeh ku Gusti Allah. Make baju maksudna kanyahoan, make samping maksudna kanyahoan, boga kendaraan, meuli kendaraan maksudna kanyahoan, meuli motor maksud kanyahoan, persis okos sakumaha tadi. Urang ka warung meuli obat, urang ka dokter meuli obat, kanyahoan ku Gusti Allah. Sia nu mantak ka dokter kepan hayang cager sia teh, sia nu mantak ka tukang urut teh pan sia hayang cager sia teh. Tah sakumaha urang daratang ka dieu Allah nyahoeun sia teh pan ngaji ka Cilongok, sia teh pan hayang bener nyahoeun. Nyahoeun, oh KBG muhun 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 cak Allah henteu itu mah. Kunaon? Sia mah SMS-an bobogohan. Nyahoeun Gusti Allah. Cak awewe teh aduh aing ge kanyahoan ye rek meuli kutang heuh. Macem-macem campur-campur. Atuh sabodo bae eta mah nyanggakeun ka Gusti Allah. Anu nek ngaji mulus Allah uninga al-khabir, anu ngan sakadar dek hayang nyaho bae coba kumaha ngaji Allah al-khabir, aya anu ngan dek nyilib bae lantaran diteangan ku musuh al-khabir, aya anu nek SMS-an bae bobogohan sugan jadi nyandung al-khabir, aya anu dek balanja bae, aya anu dek dagang bae, aya anu dek neuleuan bae mana ieu sendalna nu bagus. Atuh Allah mah al-khabir nyanggakeun. Tah kuari geus kabeh berarti kanyahoan ku Gusti Allah jameunang ngatur Allah. Allah balikeun kuari ka ayat anu luhur horeng kabeh ge meunang Allah. Urang ka dieu ngaji begitu keluar sendal urang aya nu maling ulah kukumaha geus ieu horenganan meunang Allah. Beres geus. Beres geus. Kemun aya ieu ieu jelema maling sendal ngan hiji hiji deui ieu. Tinggalin ieu ku aing teu bisa kunyana teu bisa ieu. Heuy budak pamalingan ieu hiji deui ieu kagok ieu. Gegeraan ieu. Nah kuduna mah kitu, aya si hayang mah tah los. Mantep jasa. Ieu mah lain. Oh, sia nya maling, aing mah kikitu ge mancing. Sia berarti pamalinganna diborgol sia ku aing. Tah iyalah KBG dibalikeun ka Gusti Allah. Lamun urang geus bisa kos kitu mantep jasa. Ketika urang dibere sehat, janang Gusti Allah pan sehat ge kajen teuing diobatan ku kumaha ge ayo aya gering mah tu gering bae nyanggakeun ka Gusti Allah. Ah endek aya diobatan mah syariat ja urang mah makom syariat mangga henteu salah henteu. Ngan KBG lain ku obat ulah tetegenan ka obat, tetep tetegenana ka Gusti Allah syariatna meunang. Dokter, obat, urut dan lain sebagainya. Tetap tatagenana menang Allah syariatna ngawarung. Tetap tatagenana ka Allah syariatna dagang. Tetap tatagenana ka Allah syariatna digawe. Tetap menang Allah tatagenana ka Allah syariatna bisnis. Pangkat urang pangkat syariat, bawalah bahasa syariat kusungut asupkeun ka jero hate syariatna. Karak rada salamet. Rada keneh eta ge encan can masih keneh encan rada doang. Tapi lamun geus luhur pangkat bangsa solihin naik wali geus suruhat syariat kabeh nang Allah titik. Yo atuh eta mah syariat jang sia aing mah geus teu kudu make syariat sebab syariat geus ditinggalkeun ku aing. Aing mah geus melalui hakikat, ya hakikat nama menang Allah. Hakikat mah menang Allah KBG geus berbicara hakikat geus ngalangkahan syariat geus lain deui eta maka dituna geus kamil. Tah eta nah nu bisa mukamil ngaranna sempurna bisa menyempurnakan anu sejen. Lamun tahapan syariat ngajina tetep sapinah bae, ngajina tetep takrib bae, ngajina tetep bae masih keneh Fathul Muin Fathul Wahab, tahapan syariat didinya bae teu bisa nyana. Kudu ngabebener batin batur lantaran kadang-kadang nyana ge hasud, kadang-kadang nyana ge hasud atuh nyana na hasud kene kiai mah kiai udang-udang na gede tapi hasud kene teu bisa ngaberesan hasud batur lantaran dirina ge bobolokot kene teu bisa ngabebener ria batur lantaran dirina ge bobolokot kene kuria encan sampurna dirina kakarak bab zohir doang ke geus ditapakuran jeung di muraqabahan batinna sesuai jeung posisi-posisina beres lempeng kapanggila jeung dai. Lamun tadi sakadar pembahasan dai di awak kurang Anu ngagerakeun timbul ikhtiar kuari mah kapanggih jeung daina. Hartina dai teh nu ngagerakeun timbul ikhtiar pan meunang saha eta teh, meunang Allah. Karasa asa babarengan jeung eta kuari, asa neuleukeun ka eta atawa asa didelekeun. Tah, kuari mah lempang asa bareng jeung Allah, diuk asa bareng jeung Allah. Nu ngagerakeun kada ikhtiar urang teh tadi disebut dai. Mun ditanya di mana ayana, wallahu a'lam. Lamun ditanya aya tahu aya, lamun ditanya belah mana, wallahu alam. Nu penting aya. Eta mah ngan sakadar karasa, tapi hese dijabarkeunana. Geus tu kos kitu mah dunia eta leutik bakalna, lantaran nu ibadah kabeh ge ka Allah, salat di dieu ka Allah, di Mekah ka Allah, di Yerusalem ka Allah. Allah na eta nu neuleukeun ka seluruh jagat, euweuh nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Di mana bae urang ayana kadeuleu ku Gusti Allah. Nah, lamun geus kos kitu asa dideuleukeun bae ku Gusti Allah, adab bakal aya. Boro di nu loba jelema, cacak-cacak di jero kamar ge tetep bae adab teh dipake. Lantaran naon? Allah neuleukeun bae di mana bae, iraha bae, ka mana bae, euweuh hiji tempat nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Karak mulai geus jadi wali. Ti dinyalah diboro ku jelema, boro keur benerna keur salahna ge tetep bae dipake jimat. Sebab naon? Nyanana geus ka Allah bae. Misah, geus bisah nyana teh antara dunia jeung makhluk geus teu kadeuleu. Memeh paeh geus asa paeh ti heula, memeh ka akhirat geus aya di akhirat awakna. Kadeuleu nama di dunia lelempangan horenganan, airohna mah geus aya di akhirat. Keur babarengan dina mizan, babarengan dina jembatan Siratal Mustaqim, keur babarengan neuleuan neraka, keur babarengan neuleuan muridna, keur babarengan neuleuan umat, keur babarengan jeung para rasul, keur babarengan di sorga. Kos kitulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifalah. Euweuh nu bisa ngilangkeun madarat kecuali Allah. Wa iyamsaska bi khairin, lamun bae Allah nu ngenakeun kana kahadean atuh kumaha Gusti Allah, fala rada li fadli. Cukup tak urang dibaca ku urang, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima wa la mu'tiya lima wa la radda. Atuh eta teh nu kurang dibahas teh. La mani'a lima a'taita, moal aya nu bisa ngahalangan kana pamere Allah. Wala mu'tiya lima mana'ta, moal aya anu bisa mere lamun dihalangan ku Gusti Allah. Wala radda lima qadaita, moal aya nu bisa nolak lamun geus qada ti Gusti Allah. Dibabaca unggal magrib tapi nyarekanan mah terus bae. Dibabaca unggal magrib unggal subuh ge lawan sababna teu asup ka jero sanubari lantaran teu pernah nyaho kana hartina. Tah sanggeus nyaho kana hartina mah akur jeung ayat ieu. Tah nu mantek ge ieu mah sesuai jeung Ibnu Abbas teh. Diriwayatkeun ti Ibnu Abbas, cek Ibnu Abbas kuntu radifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sim kuring teh ngabonceng di Kangjeng Rasul. Faqala li, ngabonceng umurna kakarak 9 tahun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas umur 9 tahun naik on 9 tahun nga naik onta babarengan jeung Kangjeng. Kangjeng di payun, Sayyidina Abbas di pengker. Jadi ngabonceng Kangjeng Nabi mah kadang dibonceng, kadang ngabonceng, euweuh masalah. Euweuh masalah. Tah tidinya cek Kangjeng Rasul faqala li ya gulam, hei bocah, oh ya bunayya, anak king, ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihinna, daek teu mun diwurukan beberapa kalimah nu bakal bisa ku Gusti dimangfaatkeun. Faqultu, cak Ibnu Abbas, bala ya Rasulullah, tu kantana. Faqala, cek Kangjeng Rasul, ihfazillah yahfazka, jaga ku maneh Allah, Allah bakal ngajaga ka anjeun. Ihfazillah tajidhu amamak, ibadah anjeun ka Allah, jaga ku anjeun Gusti Allah, bakal kapanggih ku anjeun di hari. Maksud amamak teh engke geus maot atawa di dunia keneh geus karasa ayana Gusti Allah, karasa jasa deket na Gusti Allah, karasa babarengan na Gusti Allah. Jaga Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah pakai aturan anu pas jeung sesuai jeung aturan Allah, tajidhu amamak. Bahasa Kangjeng Nabi tajidhu amamak teh bakal kapanggih di hareup, sebab urang teh keur menuju ke hareup. Finisna urang di mana? Di akhirat finisna. Urang deka Bandung, finisna urang di Bandung. Salila urang berangkat dipikir bae ku urang Bandung, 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 Bandung. Kakarak datang ke mana ye? Datang ke Cianjur, jauh kene Bandung, jauh. Datang ke mana ye? Ke Padalarang, jauh kene Bandung, tereh. Gitu kan kabeh ge. Datang ke Bandung, alhamdulillah. Urang teh lalakon musafir deuk paeh ka ditu ka akhirat. Tah, kuari teh ditanya, jauh kene ieu akhirat, jauh sebab ieu keur di Karawang. Geus deket apa jauh ye? Jauh kene sebab kurang kakara ke balok dua. Anggul ku sia balok 10. Sing hade ieu teh lalakon teh urang teh deuk ka hareup, ama bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Ihpan, jaga kuari Gusti Allah. Engke kapanggih jeung Gusti Allah. Lamun kuari teu ngajaga Gusti Allah, ketika maneh paeh kapanggihna jeung siksa Allah, lain jeung Allah. Tuh cek Ibnu Abbas, nuhun Gusti. Ta'aruf ilallah, ibadah maneh ka Allah firroho dina waktu keur senang, keur sehat ibadah, keur sugih ibadah. Naon fasilitas nu aya di urang, ta'aruf ilallah, pake dedeheusan jeung Gusti Allah, wawauhan jeung Gusti Allah, ibadah ya'rifka bisyiddah. Ketika urang susah, ketika urang gering, Allah bakal nak mere ke urang rahmat. Lamun urang keur sugih kuari ibadah melalui harta urang, urang keur sehat dakwah urang teh, salat urang teh, tahajud urang teh, dak bae kuari gering, sidah ngaranna. Urang pasti hamuriring, hamuriring urang aya maknaan Allah teh maha khabir, maha uninga ka hamuriring urang. Berarti urang teh aduh aduh nyeri, berarti cak Gusti Allah. Aing ngadenge ka sora sia lain kuari bae, kamari keur sehat ku aing kadenge sia loba sodako. Kuari sia gering ku aing kadenge jasa, rintihan sia sarua jeung sodako sia. Masya Allah. Kamari sia keur sehat, sia dakwah, sia salat, sia tahajud. Kuari rintihan sia kadenge jak kamari ge sia keur sehat, Allahu Akbar, Allahu Akbaran ka aing, rintihan sia sarua jeung Allahu Akbar, Allahu Akbaran. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ulah ieu mah kamari mah tilok salat, kamari tilok zakat, kamari ieu keur sugih tilok sedekah, kuari barang dek gering. Gusti, cek bahasa urang nak cek somprana malaikat sora saha eta jael mah asing teh mah jelema. Asing teh mah kamari mah tilok ka aing tilok Allah Allahan pan kuari Allah Allahan saha eta malaikat ieu keur carita pelecehan. Pelecehanana kamari mah pan nyana tilok hamuriring ka aing keur nyana sugih mah keur nyana loba harta pan kuari keur susah ka aing Allah Allahan ja aing mah ngadenge Allah Allahan ka sora eta asing saha si eta Jepri teh mah Gusti. Urang mana ciku papaingan urusan los ku sia malaikat aing mah teu wawuh ka jelema eta. Tuh ieu pelecehan, Masya Allah, dilecehkeun ku Gusti Allah, berarti siksa sia ku aing. Kamari sia keur senang teu menghadap ka aing, kuari keur susah ka aing sia. Kamari sia keur sehat teu salat sia, kuari kakarak ge deuk salat sia. Teu wawuh aing ka sora sia. Supaya urang diwauhan sora urang ketika urang gering, berbaring di rumah sakit, teu salat urang, merintih urang. Cak Allah kadenge sora sia lain kuari bae. Kamari ieu keur sehat sia peuting Allah Allahan ka aing. Kuari sia teu salat teu bisa aing nyaho, aing mah pan maha khobir. Sia teh hate mah hayang salat sarua berbaring di rumah sakit sarua jeung salat sia per detik sarua jeung per detik per menit salat. Duh, cek Ibnu Abbas mantep amat Gusti teh mah. Idza sa'alta fas'alillah. Di mana anjeun menta pentalah ka Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Di mana menta tulung penta tulunglah ka Allah. Faqad jafal qalam bima huwa kainun, geus beres kolam, geus teu dituliskeun deui kolam teh. Tinggal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah nu kuari bae. Geus beres caritaan roh, geus beres tulisanana sorga jeung neraka. Kuari tinggal ngalaksanakeun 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 doang. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayadurruk. Lamun bae makhluk seluruhna ngarepkeun ngamadaratkeun ka anjeun bisyai'in lam yaktihi. Ku hiji perkara cek Kangjeng Nabi anu henteu dikodokeun ku Gusti Allah, lam yaqduru alaih, moal mampu. Eueuh tikodokna moal mampu. Dek dibunuh ku seratusan, teu aya tulisan bakal terbunuh. Nu 100 moal bisa ngabunuh. Sakompi Dion 203, bila perlu lima kompi dek kabunuh manehanana, eueuh kodona ti ditu, moal bisa kajen kumaha ge. Waj'alillah wa'mal billah syukri wal yakin, beramallah ke Allah syukuran jeung yakin. Wa'lam anna fis sabri ala ma dzakarahu khairan katsira. Kanyahokeun ku anjeun sabar ala ma takrahu, kana naon urang embung, urang susah embung, sabar khairan katsira. Lamun tatadina urang ibadah, urang gering, urang embung, ja embung gering teh, ketika urang sabar khairan katsira, malah tambah-tambah darajat urang teh ku Gusti Allah. Masya Allah. Wa anna nasra ma'an nasri, wa anna al-faraj ma'al karbi, wa anna ma'al usri yusra. Kitulah cek Kangjeng Nabi. Iyalah akur hadis ieu jeung wa iyam saskallahu bidurrin falaka syifalah. Maka pasrahkeun kabeh ka Gusti Allah, nolkeun diri urang. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, idza aradta dukhul ilallah, di mana anjeun ngarepkeun asup ka Gusti Allah, fadkhul, sok asup. Waqad nazata, pocot ku anjeun ilmaka wa amalaka wa nasabaka wa hasabaka ma'anisyani malika wa ahlika, piceun kabeh urang sataranjang ti eta hiji bae Gusti Allah nu aya di jero hate. Mantep jasa urang ibadah engke ka Gusti Allah. Mun geus model kitu karasa dainna, karasa jeung Allah. Mun aya bahasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum karasa, wa huwa aqrabu min hablil warid, wa nahnu aqrabu min hablil warid karasa deketna Gusti Allah. Mentak kitu Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipenta doa ku muridna, mama, supaya abdi mantep jasa keyakinan ka Gusti kudu ngawiridkeun naon, wiridkeun ieu wa iyam saskallahu bidurrin falaka syifala, wa iyam saska bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Cek Kangjeng Nabi Khadir, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Tilu kali ba'da maghrib, tilu kali ba'da isya. Engke doa ngadoana ieu, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina, wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Eta lah doana lah, geus arapal kabeh eta. Eta doa, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ngan pelebah ngadoana, pelebah ngadoa yeuna nu katuhu jeung nu kenca kabeh di kepelkeun. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Pas wala haula na buka wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, wa nasta'inuka ala fasadin fina, wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Kitu praktekna. Sakali deui tengetkeun, teu kudu ditulis. Allahumma Allahumma lakal hamdu, pekepelkeun ieu. Begitu dikepelkeun kieu, muridna, murid Kangjeng Nabi Khadir langsung nanya, coba pangbuktikeun Tuan Guru doa eta. Oh, hayang bukti. Dibuka kunyana bajuna nu ieu. Diasupkeun ka dieu. Dileukeun ku maneh. Aya ke bulu kelek. Kepelkeun di jero ieu. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Buka. Wala haula wala quwata tuh. Kasubkeun ka jero ya. Wala haula wala quwata illa billah. Lamun urang hayang naon di Gusti abdi mah hayang emas babari. Asupkeun ka dieu. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Kaluarkeun wala haula wala quwata illa billahil azim. Tah masa kopea. Mas Jawa. Dibukti-buktikeun ku Kangjeng Nabi Khidir mah, sup ka dieu buka hayang naon, sup ka dieu buka hayang naon. Doana ieu. Lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyam saskallahu bidurin. Allahumma lakal hamdu, Gusti ka Gusti sadaya puji. Wa minkal faraju, sadayana nu Gusti kabungahan. Wa ilaikal mustaka, bebeja tengan ka Gusti unggul, teu pernah ka makhluk, teu pernah ka jelema, teu pernah ka sasaha, ka Gusti unggul. Wa bikal musta'an, ka Gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeung sajabana. Abdi mah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Akur jeung nu tadi. Batek nerok jasa tah. Wiridna ieu bada magrib 3 kali, doana nu tadi Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Tancapkeun ke ka jero hate urang boga hajat boga naon baca ieu. Gusti abdi ge hamba Gusti, abdi teh hamba Gusti nu dhaif, abdi mah teu boga ilmu ka Gusti teh, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Turunan abdi mah jasa kieu, Gusti Maha uninga pangkat abdi eueuh nanaonan Gusti, boro-boro menurut Gusti, menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler, tapi kabutuh abdi seueur Gusti, lantaran abdi teh geus imah tangga, moal menta ka salian Gusti abdi, moal menta ka makhluk, moal menta ka jelema, moal menta ka atasan, abdi mah ka Gusti bae nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Adapun ke Gusti merena nyanggakeun kumaha Gusti bae, meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia, urusan kitu mah nyanggakeun ka Allah. Ngan abdi nyuhunkeunana teu kasasangan ka Gusti wungkul. Baca doana nu eta, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Geus sakali deui wayahna ba'da magrib wiridkeun ayat ieu 3 kali, haju urang ngadoa nu tadi. Kukula henteu ditulis doana, husnuzon geus barari sakabehan. Ternyata encan bisa, insyaallah lamun memang encan barisa atuh ka kiai nu deket bae di ditu menta. Cak kiai nu deket sarua. Osok-osok nama lah cenah cek lah tuh malingkan ka ditu bae ka kiai kayak diijazahkeun atuh minggu hareup insya Allah. Doana eta engke dibaca nu tadi jang paranti diwiridkeun abe tambah keyakinan tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa taat ka Gusti Allah, nurut ka Kangjeng Rasulullah, tawakal ka Gusti Allah, bisa cinta ka Gusti Allah, ibadah penuh keyakinan ka Gusti Allah, sehingga ibadah urang diterima ku Gusti Allah, sehingga urang maut husnul khotimah, jaga di akhirat seluruh dosa urang dihampura ku Gusti Allah, dihijikeun jeung para ahli-ahli Allah, ahli tawakal, ahli yakin, ngahiji urang di sorga Allah Subhanahu wa taala. Bibarakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba, la taj'alhu mutasyabihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin, siddiqina wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin, walhamdulillah. Allahu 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 Allah Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah, la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah, la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Shu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu Allahu Allah.